Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, para asatid dan asatidah PC Bojong Loa Kidul, alhamdulillah dina enjing-enjing ayeuna tiasa silaturahmi, walaupun sebetulnya saya pernah beberapa kali hinggap di Masjid Al-Firdaus tapi tahunnya saya lupa, tapi alhamdulillah saya lihat semakin semarak. Mudah-mudahan acara di PC Bojong Loa Kidul semakin maju dan berkembang. Jadi kalau melihat dari masjid yang ada di Indonesia, yang berdasarkan data, Indonesia ini memiliki masjid kurang lebih 800.000 masjid seluruh Indonesia. Malahan diperkirakan sampai nanti 1 juta. Itu data yang dikeluarkan oleh Dewan Masjid seluruh Indonesia. 800.000 masjid ini belum dihitung dari masjid-masjid musola-musola yang kecil. Jadi Indonesia ini Bu menempati peringkat pertama masjid terbesar ataupun masjid terbanyak sedunia. Tetapi masjid yang terbesar sedunia adanya di Iran. Iran ini memiliki masjid yang luasnya 598 meter persegi. Masjidil Haram saja 400 meter persegi, 400.000 meter persegi. Iran itu masjidnya lebih besar. Walaupun ataupun disinyalir Iran ini adalah negara Syiah katanya ya, tapi ternyata masjidnya pangageungna Pak. Malahan aya masjid nu pangleutikna sadunya, eusina tiluan. Imam hiji, makmum duaan. Eta geus pasedek-sedek nepikeun ka hese hitut. Tapi ternyata di Indonesia ini menarik. Kenapa? Karena masjid ini tidak terlalu sepi. Dan di negara-negara jazirah itu ada masjid, bapak-bapak, ibu-ibu, seperti di Madinah. Itu di masjid-masjid kecilnya tidak boleh ada tulisan di dalam masjid, tidak boleh tidur di dalam masjid. Itu tidak boleh. Ya. Jadi tekengeng aya masjid di ditu mah aya tulisan tidak boleh tidur di dalam masjid, tidak boleh. Itu efeknya apa? Karena orang yang datang ke masjid itu Pak aya nu emang hayang nunutan. Ya. Aya nu ti bumi hese sare di masjid jadi heuai wae. Da rupa-rupa atuh urang teh bisa dicareknya. Aya jalmi anu emang Bu dia tidak atau dia mau nginep tapi tidak punya uang, akhirnya sumping ke masjid goler da dikersakeun di masjid mah di kana sare teh babari benten. Belum lagi ibu-ibu, bapak-bapak kita yang betul-betul lagi pengajian juga kan sakapeung masalah doa kudu nama Robi Jidni Ilman jadi bismika Allahumma ahya wa amut. Ya, makanya tidak boleh ada masjid-masjid yang dipakai ada tulisan tidak boleh tidur di dalam masjid. Kenapa? Minimal dia jadi sodakoh. Nu disebut jariah lain dipakai ngaji hungkul, lain dipakai sholat hungkul. Disebut jariah bagaimana orang juga bisa menikmati hidup di dalam masjid itu. Makanya zaman Nabi mah aya jalmi buka ngahaja kahampangan tinggal begitu dia datang kemudian ke masjid dari Arab gunung kemudian kencing di dalam masjid. Cek Nabi teh entong dicarekan antep. Kenapa? Karena orang yang kencing di dalam masjid itu tidak sengaja, mungkin dia tidak tahu bagaimana batasan masjid. Ini menunjukkan bahwa masjid ini adalah salah satu sarana yang sangat luar biasa. Di samping itu ada apa? Tidak boleh ada ajaran, ada anjuran temenang mawa budak ka jero masjid. Tekenging Bu di daerah-daerah itu mah. Kenapa di kita masih ada temenang bawa budak ke masjid ganeng, padahal di ataupun sahur Umar bin Khattab di antara ciri kiamat apabila masjid sudah tidak terdengar suara anak-anak. Jadi lamun masjid geus teu kadenge suara budak eta teh ciri kiamat. Pak. Jadi lamun di jero masjid loba kadenge suara batuk aki-aki jeung nini-nini eta teh tere kiamat. Ya. Kalau guru saya ngomongnya begini, di masjid mah Bu lamun masih kene kaangse minyak telon jeung minyak kayak putih berarti eta masjid teh lila kene. Tapi lamun di jero masjid geus kaangse basem jeung tarason moal lila eta masjid.
Ya, mun basem jeung tarason Pak berarti jerona naon? Nini jeung aki-aki, imam anu adan aki-aki, imam aki-aki, jamaahna nini tarorek di Pak. Nah makanya nanti itulah mudah-mudahan ini adalah bagian dari proses bagaimana manusia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diuji dalam kehidupan manusia ini. Makanya saya dalam kesempatan kali ini tidak terlalu panjang, ibu-ibu bapak-bapak tidak perlu khawatir ya, saya jarang ngaji lebih daripada 1 jam. Kalemlah teu kudu ningalian jamnya, eureun sorangan insyaallah. Ya, kalem bapak-bapak ibu-ibu tekedah batuk kos di rumah sakit para ngaji teh ngarah ustad eureun pan nuju jumaahan teh cekoh belah ditu cekoh belah dieu cekoh belah dieu ustad ditungtungna eureun da loba nu bararatuk ya. Padahal insya Allah ya kita tidak akan lama, yang penting ibu-ibu bapak-bapak bagaimana menikmati hari ini untuk belajar sedikit dengan saya. Judul materinya adalah ujian, adab, dan istidraj. Nah ini Pak, kenapa? Karena kalau manusia itu diberikan sesuatu yang oleh Allah, bahasa Sunana mah masalah teu beres-beres kade Pak tong protes ka Allah Bu. Sabab naon? Buating ieu teh Allah teh nyaah ka urang. Bu aya jalmi teu beres-beres masalahna jeung budak, Allah teh nyaaheun. Kenapa? Karena Anda mungkin tidak punya pahala dari bab yang lain, tah ku Allah diberi pahala ngurus budak anu pika keseleun unggal poe. Ada orang yang dia itu dengan suaminya tidak beres-beres, cek Allah teh teu kudu protes ke Allah. Kenapa? Karena Allah ingin mengkiparati dosa kita, ku Allah diuji tah jeung salakina teu beres wae. Kan bae Pak, ngarah naon? Inilah bagian daripada kehidupan kita. Kalau manusia sudah tidak diuji oleh Allah, maka kita tidak akan naik kelas. Sok ibu tingali aya teh budak naik kelas teh diuji heula, moal aya teh jami rek naik kelas teh diuji heula ku Allah, moal matak jami mah lamun teu boga masalah moal aya di jero kubur wae eta teh masalah. Aya jami masalahna berat naik kana ataupun kana tower lalu bunuh diri, ditanya teh nah rek bunuh diri ngarah beres masalah kade Pak. Leuheung lamun bunuh diri teh jauh maut, kumaha lamun henteu kan karunya eranya Hanas ngagajeleng 25 meter dihanap gular-goler teu maut-maut cing kumaha. Dan Bapak apa? Artinya apa? Kalau Anda kemudian mau bunuh diri dari sebuah kehidupan kita, maka bunuh diri itu menambah masalah baru. Namahan masalah nu anyar lalawora. Ya, sampai Nabi saja mengatakan orang yang dia bunuh diri tidak aku akan sholatkan. Kenapa? Karena orang yang bunuh diri tidak layak untuk disolatkan oleh Nabi. Artinya ini menunjukkan ini masalah baru. Lamun boga masalah mah tuh kudu hayang bunuh diri Pak, teu maot teu bunuh diri ge maot engke dagohan we da moalila. Komo geraina 78 tahun bunuh diri diputuskeun ku kabogohna, rek bunuh diri kumaha tinggal ngadagohan we atuh eta mah. Nya. Tapi ternyata manusia tidak ataupun apa tidak sanggup terkadang diuji hal-hal yang seperti ini. Kenapa? Karena manusia itu selalu ada 3, tinggal ku ibunya ya. Aya jami siga babari hirupna kade. Eta teh ujian, istidraj atawa adab. Da tinggal ningali kadinya. Ngan urang sok goreng sangka. Tah anu mawa berat hirupna mah goreng sangkana padahal teu apa jerona kumaha. Yakin anu loba mobil mengeunah hirupna cantang tuh. Belum tentu Pak. Kenapa? Boating cicilanan leuwih rudet tibatan urang. Nya, ditaros teh ni resepnya eta mobil gonta-ganti. Di begitu tinggal unggal tanggal 23 di dieu teh raranteng uratna. Naon sabana da tanggal 24 kudu mayar. Hutangna 100 juta sabulan Bu. Kumaha urang teu tiasa nyebatkeun oh sigana nikmat moal tiasa. Kenapa? Makanya proses hidup manusia harus ku Allah diputer ngarah rame hirup. Pak lamun teu aya setan moal rame hirup sakit we. Ngahaja aya setan teh ngarah hari hirup teu ngarah hirup mana teu monoton. Cobi lamun teu aya setan ngaharulang moal poe. Saroleh sadunya sok moal aya ustad eureun ustad da setan lagi eueuh. Ku Allah teh diciptakeun setan ngarah rame hirup di alam dunya. Ma khalaqta hada batila. Ciptakeun setan jadi rame sampai setan dan iblis pun berdoa kepada Allah. Silakan kata-kata iblis, silakan kau usir kami, tapi aku minta akan menggoda manusia sampai hari kiamat. Kenapa? Manusia akan selalu berada pada 3 ini. Pak ya jamaah gaduh restoran.
restoran Bu tinggawitan Bandung nepikeun ka Malambong dugikeun ka 12 restoran tapi dikersakeun ku Allah tuangna jeung kecap nyocol kecap unggal dinten nah teu bisa tuangna naon urang mah alhamdulillah restoran teu boga sagala asup basreng asup cilok asup wah bancet ararasup ka jero nya daripada apa ibu coba cek urang teh oh sebenarnya nikmat eta hirup sagala aya teu tangtos Pak kadang ada orang yang anaknya banyak cek urang tehnya meniriweuh anu teu boga budak sarua lieur ieu mah orokan wae nu ieu mah hese boga orok daku Allah teh diputar atuh hirup jalmi. Kenapa? Karena inilah Quran sudah menyebutkan ada 3 bagian yang diberikan oleh Allah kepada hidup manusia. Yang pertama adalah apa? Ujian. Yang kedua adalah apa? Istidraj. Yang ketiga adalah apa? Azab. Tinggal ngukur we kadinya. Bu di pasihan panyawat Pak tinggal ngukur kadinya tilu da gampil ngadiagnosana. Ieu teh Allah teh mere panyakit ka urang teh keur nguji urang. Allah teh ieu teh keur ngadab urang, Allah teh ieu teh keur ngaistidraj urang. Lamun nu tilu ieu ku bapa ka diagnosa insyaallah kawaler moal berat mayunanana. Lamun adab tinggal tobat, lamun istidraj tinggal balik deui kumaha urang. Lamun ayeuna ujian urang cing yakin. Kenapa? 3 orang diberikan penyakit oleh Allah. Pertama, apabila aku sembuhkan maka rezeki bagi orang itu. Jami teu damang Pak. Kemudian dia disembuhkan oleh Allah. Kata Rasul apa? Fahuwa rizqul lahum, itu rezeki bagi kalian. Aya nu kadua jami kumaha Bu teu damang diganggayong we ku Allah teh ririwi teras damang ieu melentung ieu nu ieu cager nolol nu ieu dah teu beres-beres eta Pak nya lieur leungit bisul datang bisul teu aya Bu nyeri waos eta da teu liren-liren Pak Jami Allah teh kumaha keun bae ieu teh naon huwa kafaratun laha itu adalah apa kiparat bagi kita itu kiparat bagi kita ku Allah dihampura dosa urang salami urang teu damang tapi kalau dia dipanggil oleh Allah dengan ataupun dengan penyakit itu huwa apa sur Allah buating ieu jalma rek husnul khotimah naon anu rugal pa dina hirup kartos teu Bu apa yang rugi dalam hidup kita semua sudah difasilitasi oleh Allah dengan baik ngan urang sok loba protes ka Allah kitu hungkul sebenarnya mah matak sim kuring nerangkeun di mana-mana tong loba pikiran hirup mah matak nu gelo sarehat naon sababna nu gelo mah teh loba pikiran nya naon sababna geus teu mikir nu gelo mah tuang naon ieu mah geura rek nginum wae mikir heula ieu cai teh cenah pH-na sabaraha di pikiran pH nya lep we Bu tingali nyeri beuteung mah nyusul sakitu we nya daripada ngemutan ieu pH berapa ya kalau pH-nya di bawah 7 nanti bakal begini-begini kalau pH-nya di atas 8 bakal begini-begini ieu candi inum pH geus di pikiran tinggal ibu bapak kapungkur emut keneh teh Pak ngaleueut naon wae sok sugan aya masalah da teu aya naon sababna los orang makan sampai di mana Bu sampai makan di walu ataupun di sawah wae eta teh ngahiji cai teh jeung urut muning tinggalnya ngawaluku urang tempo tuang istirahat kokocok didinya aya ngemut teu ieu tuangan bakal aya panyawa teu aya naon sababna karena dirinya sudah dilos pikirannya sudah tidak ada sudah dihilangkan makanya otomatis apapun yang masuk ke perutnya tidak ada masalah. Saya ketemu dengan seorang profesor di Semarang dia lagi ngisi sama-sama dengan saya Ustad pokoknya mah cenah tuangan mah moal nanaon nu penting mah tuangna lagi bahagia nu nyababkeun panyakit mah rudet sakitu we lain tuangan lain keur naon tuang sarehat aya rudet wae mah nya 4 sehat 5 sempurna tapi rudet wae anger we tungtung namanya kolesterol nalamahan asam urat nararamahan tuh jadi kumahanya kenapa karena kuncinya di sana ini pola kenapa yang paling pokok bagi kita adalah bagaimana memfasilitasi hidup kita begitu ada sesuatu yang kena kepada kita tetap apakah ini ujian atau ini istidraj atau ini adab dari Allah tinggal ngukur kadinya sok insyaallah Pak puntennya ya dokter teh Bu pinter ku sabab aya pasien laras Pak sabab dokter diajar 4 tahun tapi lamun teu aya pasien engke lila-lila gering dokterna sumuhun atuh da teu aya pasien meureunnya ngaharulang we dokter teh weuh pasien tungtungna abdi stres mikiran pasien gering we dokterna teh Pak ngubaran sorangan tungtung namanya
Tapi dia akan pintar karena apa? Ada masalah di sana. Segera ibu cumping ke dokter. Kunaon ibu? Kumaha dokter we. Mun ibu kunaon? Iya dokter kan tahu, belajar 4 tahun masa saya tidak tahu kesini. Saya kesini tuh sakit katanya. Iya ibu teh penyawat naon atuh ka dieu teh. Mun kumaha dokter we mangga. Eta Pak 2 jam teh dibere teh bere nyaho. Nya lieur atuh dokter lagi mikiran penyakit naon atuh. Nang untung dokterna pinter, tah ubarna. Si ibu naon? Dok ubar naon kumaha ibu. Ada bongan teh dibere nyaho atuh. Jadi pintar itu karena ada masalah. Semakin dia itu tidak apa, semakin dia banyak masalah, semakin pintar orang. Cuman nanti ngukurnya apakah masalah ini jadi apa bagi kita. Matak ibu lamun eueuh masalah, neangan masalah. Ari bapak kumaha sok geura. Sok cobi geranya. Ibu semakin di Quran sudah disebutkan yarfa'il lahil ladina amanu wal ladina utul ilma darajat. Saur Imam Al-Maraghi anu sebut darajat teh hiji bakal loba masalah, 2 naran mulia. Naon sababna? Jalma dibere ilmu, jalma imana leuwih kuat, ku Allah ditingkatkeun masalahna, ku Allah ditingkatkeun naon apa? Tuh kamuliaanana. Lamun urang name diuji aralit keneh eta mah sagede kieu ujian ataupun iman urang semakin kuat ujian dan semakin berat semakin hebat berarti ujian hidup kita, berarti urang ke naik kelasna bakal langsung ngagejlik ka handap kaluhur ngagajeleng kaluhur nya. Sok cobi Pak erek sakararieu meni asanana, ya Allah kenapa ya harus kepada saya nya. Budakna maut, wah jerit ya Allah kenapa anak saya yang harus dipanggil olehmu sedangkan dia masih apa keur memejeuhna masih lucu-lucuna nabat pun anak mun erek geus na bapana we kitu. Bapana mah cantang tu kuat ibu geura ku Allah teh ngahaja dicanak ieu teh keur naon. Nah inilah persoalannya. Jadi kuncinya adalah bukan di mana kita ataupun kuncinya bukan di masalahnya apa, berada di mana kita. Bapak ibu pintar beda sok ya kitu ya. Sok. Naon sababna? Jadi jelema pintar mah bakal ku Allah diuji luar biasa. Loba diajar, loba ngaji diuji ku Allah. Lamun tong aya ujian, tong ngaji Pak. Beres sakitu. Naon keur naon Pak? Naon sababna? Lieur pangajian teh cenah. Nya mak lieur da bongan ngaji. Sok langlah teu lieur tong ngaji sakitu we. Tapi bagaimana kita akan tahu hidup kita kalau kita tidak dengar pengajian, kalau kita tidak thalabul ilmi? Karena kuncinya di mana? Di sana. Mata lamun jelema pinter sok beda Pak masalahna. Sok jeung nu balet lumah tangga we nu balet jeung nu palinter beda Pak. Nya nu balet mah tara loba masalah kitu we ngagareuleuyeuh we gitu Pak. Nya. Tapi anu pinter mah wah masalahna teh eta aya dongeng eta teh salakina S3, pamajikanna S2. Suaminya S3, istrinya S2. Rek sare parebut doa Pak. Tarek sare parebut doa cek salakina teh mah hadis yang sahih mau tidur itu adalah riwayat Imam Abu Daud, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika. Eta ku salakina da pintar S3 cek bojona teh bukan Pak, yang sahih adalah bismika Allahumma ahya wa amuh. Ini sahih katanya dari Salman Al Farisi, riwayat Bukhari Muslim. Pak sare encan geus debat doa anu belat mah kusab teh apal doana sarare langsung enak cing nu belet. Ada doana ge teh apa nu belet mah jauh langsung eta lalibra. jadi dipikir-pikir mending jadi jelema belet jelema pintar Bu. Mending jelema pintar belet. Deh sakapeung malah kudu kali-kali rada belet saeutik. Ngalah teu stres teuing. Nah itu anu eta kan we lah tong Pak keun nyaos mah tong serius teuing. Pengajian mau kudu bahagia, pengajian malotot ka ustad geura tararegang barali pengajian teh malah lancorong ka dieu ka ustad lain ngaji atuh eta mah keur monis eta mah Pak. Pengajian merilek yang penting ada ilmunya. Aya eta jamaah umroh di cana koyong kajaman keukeuh hayang kiih eta kajaman di cana ka toilet hayu Pak Haji kami koyong ka WC hayu itu teh lain eta mah toilet heuh WC eta teh eta keukeuh Pak alim naon da alim sun abdi mah hayang WC heuh ieu teh toilet teh WC lah keukeuh alim udah keukeuh hayang asalna WC da moal aya tuh di jedah ngaranna WC
Da eta kusan digusur we sok asup ka dieu tah. Ustad ieu teh WC. Heueuh WC sing teh. Ngan bahasa Inggris. Tapi nikmat oge Bu aya nu kitu. Tah eta. Bagaimana kita memahamkan? Ternyata Bapak-bapak Ibu-ibu, proses manusia diuji, diistidraj dan tidak itu tergantung permintaan ataupun itu tergantung daripada apa? Kualitas amal kita setiap hari banyak yang mana. Ini akan mempengaruhi tingkat yang tadi. Apakah ini istidraj, apakah ini ujian, apakah ini azab dari Allah. Kenapa? Ternyata kualitas itu dipengaruhi oleh apa? Bagaimana kualitas hidup manusia itu sendiri. Moal tiasa Pak ngukur Ustad dari abdi teh ujian atau istidraj, tong nanyakeun ka Ustad. Da Ustad mah teu apa sabenerna hirup ibu bapak teh kumaha. Boa teuing di hareupeun Ustad mah bager, tukangeun mah boa leuwih ruksak Pak. Tapi Anda sendiri yang tahu bagaimana isi daripada amal Anda. Kita tidak perlu memuhasabah pada orang lain. Dalam Al-Quran, hasibu anfusakum, yang tahu siapa? Diri kita sendiri. Ya. Jadi lamun anu teh beres-beres teh sok introspeksi ieu teh aya nu salah teh di mana. Makanya ada sebuah jurnal di apa? Ada sebuah jurnal katanya di Turki. Apa di sana ada sebuah jurnal. Kalau Anda ada persoalan yang tidak beres, maka baca Quran katanya satu juz satu hari. Ya, begitu Anda tidak beres wae minimal atau 200 ayat senap sapoe sanggup teu maca Quran. Ketika Anda tidak sanggup 200 ayat 50 ayat satu hari sanggup teu maca Quran. 50 ayat tidak sanggup Anda baca Quran, maka bacalah 20 ayat katanya satu hari sanggup nggak baca Quran. Teu sanggup 20 ayat 5 ayat sapoe sanggup teu. 5 ayat teu sanggup saayat sapoe sanggup teu. Ternyata seayat kita bisa tersanggup, maka dalam jurnal itu disebutkan maka minimal Anda pegang saja Al-Quran, sok cepengan Al-Quran, mainnya tersanggup cepengan Al-Quran. Kalau Anda masih tidak sanggup membaca ataupun memegang Al-Quran, maka Anda cukup tatap Al-Quran setiap hari, pelong Al-Quran kieu. Lalu Anda ngobrol dengan Quran, dosa apa yang ada pada diri saya sehingga saya tidak sanggup untuk membaca Al-Quran walaupun hanya satu ayat. Tinggal gitu. Inilah persoalan. Naon sababna? Kuncinya ku Allah getos aya. Tinggal Bu dugikeun kaki itu. Ini yang ngomong adalah apa? Ini ada seorang motivator di Turki. Dia menerangkan bahwa ternyata ketika Anda ada problem baca Quran, pada saat Anda tidak baca sanggup, tingali pelong na Quran. Sapoe urang melong Quran we, ngareos deui we kitu. Pelong di ngapoe kitu we. Tapi Anda harus dialog dengan Quran. Ada apa dengan diri Anda nepikeun ka sapoe teh sanggup maca Quran? Nya. Ari muka nu kieu 2 jam 3 jam sanggup cenah. Ari eta nepikeun ka teu sanggup. Karena apa? Karena ini adalah kuncinya. Artinya enggak akan ada orang yang tidak punya masalah. Ya, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Saya tanya di sini, siapa yang tidak punya masalah di sini? Hah? Ayat yang boga masalah, nu teu gaduh masalah. Ustaz, abdi teu gaduh masalah. Ngan abdi teh ieu teh cenah can payu. Eta masalahna. Nya. Abdi mah teu gaduh masalah jeung rumah tangga cenah sababna abdi teh can payu. Eta masalah eta teh. Nya, batur kararawin ieu mengadon haban we ngacung. Tuh, Pak. Apa? Maka ibu-ibu, bapak-bapak, bagaimana kita mempola? Kembali kepada itu, maka Al-Quran menyebut manusia disebut oleh Allah dengan 5 bahasa yang berbeda. 1. Al-Quran menyebut manusia dengan kalimat An-Nas. Yang ini disebut dalam Al-Quran kurang lebih ada 200 lebih kalimat ataupun kalimat An-Nas diulang-ulang dalam Al-Quran, menunjukkan bahwa nilai An-Nas itu lebih tinggi dibandingkan dengan nilai yang lainnya. Yang kedua, Al-Quran menyebut kalimat Al-Ins. Yang ketiga, Allah menyebut kalimat Al-Insan. Yang ketiga atau yang keempat, Allah menyebut kalimat Basyarun. Dan yang keempat, Allah menyebut dengan kalimat Bani Adam. Ada 5 variabel, ada 5 kalimat menunjukkan manusia ketika ada masalah karena oleh Allah bahan lagi geus beda. Dengan bahan basyariah bagaimana orang, dengan bahan al-ins bagaimana orang, dengan bahan al-insan bagaimana orang, dengan bahan al-annas bagaimana orang, dan nanti pada akhirnya Allah menyebut dengan kalimat Bani Adam pun ada persoalan apa dalam hidup manusia. Ya, sok Bu, urang jelaskeun di hiji banyak. Kena eta we heula, ibu diajar manusia we dina Quran 5 bahasa digunakan oleh Allah. Artinya kalau ada manusia tidak punya persoalan itu nggak bisa Bu, tidak akan keluar dari nilai manusianya. Namun sababna wayahna ku Quran we geus disebut 5. Ya.
Seperti ini Pak, seperti harta dan anak, predikatnya di Quran sudah disebut dua. Kalau tidak zinatun fitnatun, itu aja. Kalau tidak ujian dari Allah apa? Itu adalah apa? Ataupun fitnah. Kalau tidak adalah apa? Aksesoris hidup, itu adalah perhiasan. Ini wajar, kenapa? Karena oleh Allah diberikan predikat seperti ini. Kayak lamun aya jami gangguan jiwa, nu disebutna ku Allah naon? Kalau orang berbicara masalah apa? Kehidupan fisik dia, apa yang disebut oleh Allah? Maka inilah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Anas. Anas dalam Al-Qur'an itu disebut diulang-ulang oleh Allah kurang lebih ada 200 kalimat. Ada 200 pengulangan menunjukkan kalimat manusia dalam konteks Anas bahwa ini yang paling banyak. Apa Anas, Pak? Manusia diciptakan oleh Allah dalam kondisi sosiologisnya harus nyambung. John Politikon, manusia antara satu dengan yang lain saling berhubungan. Bahasa saya begini, mun jami dikawinkeun namahan dulur kartos, lamun jami dikawinkeun justru motongkeun atau monokeun dulur, berarti nilainya dihapus oleh kita. Makanya kalimat Anas dalam Quran surat 4 ayat 1 kesananya ada kapah wal arham, artinya apa? Punten Bu, aya jami kercan bobog kercan kawin dulur teh dianyangan kaditu ka dieu, ka uwana, ka emangna, ka bibina, lanceuk-lanceukna, adi-adina. Nah begitu rumah tangga jadi teu warawuh Pak. Ada seorang istri yang kemudian dia sebelum menikah ka ibu ramana teh meni akrab deh, nganyang unggal poe unggal dinten masih hanaon. Nah begitu kawin Bu 1 tahun setengah kita 1 tahun sekali getara ya. Ini berarti unsur Anas dia dipotong. Unsur Anas dia di mana? Disembelih oleh ataupun oleh apa? Oleh amal dirinya. Mata ayah hadis menyebutkan kia gidingan gini. Ada seorang atau ada seorang perempuan yang dia punya ibunya sakit, lalu kemudian mau dijenguk dilarang oleh suaminya. Kata suaminya, Anda taat kepada saya daripada menjenguk ibumu lebih penting katanya. Jadi dalil etapa. Akhirnya ibunya meninggal dunia. Begitu ibu meninggal dunia dan dikabari bahwa ibunya mati, katanya meninggal dunia wafat. Kemudian kata suaminya, jangan kau jenguk. Kenapa? Karena Anda taat kepada suami lebih penting daripada kepada ibu Anda. Katanya dalam hadis itu diterangkan si perempuan itu masuk surga karena dia taat kepada suaminya. Punten, hadis eta doib Pak. Ya, hadis itu munkar itu. Ya. Saya mensinyalir hadis ini kalau diterangkan di mana-mana itu jadi justifikasi. Kenapa? Kakolot mah antep da ayeuna mah taat kacaroge. Taat kacaroge perlu tapi kakolot ulah. Kenapa? Nilai kemanusiaan Anda diputus dengan hadis itu. Makanya hadisnya dhaif. Saya dari dulu tidak percaya ada aya hadis nu kieu. Maknya dikawinkan jadi poho kakolot. Kolot maut nepikeun kate dilayat. Lalu dia mengatakan karena dia akan masuk surga karena taat kepada suaminya. Bukan itu, nggak ada hadis yang seperti itu. Kenapa? Unsur nas Anda diputus dengan keterangan yang tadi. Makanya tidak ada yang seperti itu. Justru lamun dikawinkeun teh namahan inung jadi 2, namahan bapak jadi 2. Laresnya. Tuh. Uwa jadi ngalobaan, bibi ngalobaan. Ini unsur nas Pak. Iya mah ngadon teu aya geura aya murang kali Pak memeh kawin wah meni lincah ka ditu ka dieu ngaji jeleng ka dieu budak teh kawinkeun jadi tara keluar ngaji neng ka mana cenah neng nuju eta menuju Parawan meni resep di masjid teh aya wae pangaosan aya wae teu kenging ku caroge tuh. Kenapa jadi seperti itu? Nu tadina sok balang berek ka indungna dihalangan ku pamajikanana. Nepikeun karek merek ka indung nage susu lumputan sieun kapangi ku pamajikan. Mana unsur nasnya di sini? Makanya tadi ini ujian adab atau istidraj. Manya aya salah kirek merek ka indung wae geura susu lumputan atuh. Sabab naon? Lamun kapangi ku pamajikan sok dipolototan. Tuh, aya nu kitu Pak. Mah, da bapak teh memeh nikah jeung mama teh ka mama teh ka emak teh sok masihan we saminggu sakali. Ayeuna mah beda deui. Nya. Entong beda deui ayeuna mah nya. Naon sababna? Ayeuna mah ka mama heula, memeh ka ibu. Dihalangan barina ge da moal sabaraha atuh Pak. Mere ge da moal sabaraha. Nya. Pilang bara nya ieu teh ka indung teh atuh kumaha ka bapa teh? Ieu mah atuh perageun mere sataun sakali bari teu badag geura Pak. Tah ieu Bu nu mutuskeun anas-anas semua. Ini yang jadi ujian luar biasa.
darahar kalestoran inungna diantapnya kal incu gerak ma ieu cenah mah HP budak abdi bade tuang jeung si AA ieu we mah HP murang kali cenah lain bawa inungna teh atunya inungna teh hayang dahar di restoran datara unggal poe atuh meneng mah hayang milu cenah entong mah bisi isin kitu kacipta ieu pak budak ieu moal naon Bu moal hade rezekina ieu bakal loba masalah ieu budak geura sok cobi Pak nebitkeun ka geuleuyeng eta unggal minggu ka restoran ka mana Bu kolotna mah geura Ciramai we wah kadangikeun dongengna ka mana kalaluar agar kolotna mah ceurik cenanya budak teh geuleuyeungan we ari mah iraha rek dibawa tuh tinggal kartos teh kan bae Pak kudu dijelaskeun ieu rek piknik ka Pangandaran geura masna doakeunnya abdi jeung si arek piknik sakeluarga mana milu entong cenah bisi engke uihna nyarari awak kitu geura Pak lan akhirna kolot tehnya asup ka kamar Ciramai deui astagfirullahaladzim bawa tuh kolot teh eta teh keun bae tungtun engke di ditu jadi ibadah ini anas Bu. Nah unsur-unsur nas ini makanya ini yang harus dipahami oleh kita tak iya Pak eta tinggal naros ujian istidraj atau adab sok wih deui kadinya kenapa Allah berikan ya ayuhan nas ittaqur rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa basa minhum engke kadituna teh nya naon sababna berkembang manusia karena unsur manusianya bertambah ieu mah nu tadina loba dulur jadi eueuh dulur. Sampai maaf Pak, ini ada kasus ibu-ibu begitu sakit dia tidak mau dijenguk oleh orang lain. Ma itu jamaah bade ngalalayan entong era. Muhun itu bade ngalayan entong era cenah. Naon cenah matong dilayatkeun bae akhirnya apa? Padahal Pak, Bapak tahu enggak? Mungkin doa orang untuk menyembuhkan dirinya mungkin saja dari orang-orang yang melayat. Buka we tong era. Nya, ieu mah siga nu era aya nu ngalongok teh. Ibu menisiga nu isin aya nu mantuan teh ari butuh makan bae tarima we bae ti PJTU ge nya asuh mun era disumangkeun bae atuh mun moal keur ustad ada ustad ge sarua butuh keneh ya begitu Pak ini bahan Bu ini anas Allah berikan kepada kita zon politik kan manusia selalu apa berhubungan satu dengan lain kalau Bapak Ibu tidak percaya unsur nas sudah muncul dari mana ketika orang itu apa keluar dari rahim dia langsung menangis budak do ceurik lamun ieu budak pibeunghareun anger ceurik lamun ieu budak pimiskinan ceurik sarua moal aya budak orok keluar tina patuangan ibuna pibeunghareun do nyerengeh justru rewas lamun budak jauh nyerengehnya alas ya budak jauh nyerengeh kia bu ayah bu pibeunghareun moal walaupun dia nanti jadi orang kaya tetap dia akan atau menangis walaupun dia jadi orang miskin tetap dia menangis ini untuk menunjukkan dia butuh mahar butuh nilai anasnya yang ataupun yang dirapatkan kepada dirinya predikat manusia tidak mungkin dia tidak akan berhubungan dengan orang lain minimal nanti di jero kubur Pak punten di jero kubur engke disarangan ku dua malaikat jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok mana Pak anu tidak ada unsur nasnya nanti akan terus bergandengan kepada kita kan kita di jero kubur teh jalmi teh Bu nalika bade ditaros teh malaikat dua rasul gigireun hiji sok terus aya tiluan Pak can urang opa jeung urang opatan rek kumaha Bapak di dunia sok tak anu ngapalkeun ti dieu keneh ngarah lancar di akhirat partarosan teh man robuka siapa Tuhanmu Bu lan Allah siapa nabimu apa kitabmu tuh lalancar alhamdulillah lalancar pan ustad teh di luhureun kuburan teh pan nyarosna kieu mudah-mudahan mayit cing lancar ngawaler patarosan ke malaikat urang macan maot bae geus lancar mata krek ngadaraguan di naon sok ya tapi ibu yakin Pak itu pertanyaan yang akan keluar dari malaikat yakin nggak itu hanas diapalkeun ti dieu meni pede abdi mah siap maot naon lancar nu tilu gra begitu plak teh kadinya pertanyaan lin eta apa pertanyaan malaikat dalam kubur dalam hadis Bukhari hal kunta tadri bihadar rajul siapa laki-laki yang ada di pinggirmu wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam di pinggir mayit sudah ada Nabi Muhammad sok hanas ngapalkeun nu tadi
Nah, Ustadz yang mana sudah gini keluar ya pertanyaan anak. Nah, atuh jeung diapalkeun bari nage atuh. Akhirnya apa pertanyaan itu? Tapi saya yakin yang menjawab pertanyaan itu adalah orang yang beriman pada Allah, orang yang beriman kepada kitab, orang yang beriman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi disinilah manusia selalu tidak bisa, Bu. Dia sendiri, sampai setan pun berdoa kepada Allah, ya Allah katanya, biarkan aku ataupun biarkan aku diusir dari surga, tapi aku minta untuk menggoda manusia agar nanti di neraka ada teman. Artinya nilai-nilai manusia saja itu masih ada pada iblis, apalagi manusia. Nggak bisa manusia terlepas dari kepentingan orang lain. Paham? Manusia saling membutuhkan, manusia saling ada interaksi yang itu memunculkan nanti unsur nasnya akan dominan. Yang kedua, manusia disebut oleh Allah dalam konteks al-ins. Kalau Allah menyebut kalimat insun itu biasanya bergandengan dengan jin. Wa ma khalaqtul jinna wal ins. Kemudian dalam ayat yang lain kurang lebih 15 sampai 16 kali Allah menyebut ins dengan bahasa yang selalu digandengkan dengan apa? Dengan apa, Bu? Dengan jin. Apa predikat bagi manusia dengan al-insu? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Konteksnya adalah kita berbicara tentang bahwa tidak mungkin manusia hanya mengandalkan usaha saja. Ada nilai-nilai ibadah yang harus kita lakukan. Apa? Al-insu itu adalah apa? Manusia ada dorongan untuk beribadah. Pak, manusia yang tidak ada dorongan beribadah itu sudah hilang insunnya. Jadi lamun aya jalma teu ngaku jadi pange atau teu ngaku atau dia tidak mengakui Tuhan, ada manusia yang tidak mengakui Tuhan sampai ataupun dia bukan tidak mengakui dan dia mengatakan bahwa dirinya Tuhan, berarti ini manusia faktor al-insunnya sudah tidak ada. Saha Pak anu teu ngaku pangeran? Dan Fir'aun mah langkung tengaku pangeran, malahan dirinya mengaku dirinya Tuhan. Makanya tinggal ku bapak ku ibu kusim kuring diperhatoskeun jami-jami anu burial di alam dunia rata-rata dipercaya ke pangeran. Rata-rata orang-orang yang tidak percaya pada Tuhan, walaupun sebetulnya banyak yang dia mempercayai Tuhan tapi dia total kan. Tapi rata-rata jelema Pak anu komunis, orang-orang yang dia itu tidak percaya pada Tuhan dikersakeun ku Allah teh tinggal buburialannya usahana. Fir'aun Pak, dia Fir'aun tidak percaya pada Allah, dia malahan mengaku dirinya Tuhan, ku Allah tinggal diberi segala. Sampai kunci pembendaharaan hartanya luar biasa, menunjukkan bahwa apa? Fir'aun itu adalah sakalian, lamun terpercaya ke pangeran sakalian, ku Allah diberi ieu namina istidroj kartos. Tuh kitu eta teh. Nyakeun bae buburialan ge antap. Ya Allah, senanya ningali batur baritara ibadah, usahana teh burial. Ari pun lanceuk sakitu ahli ibadah jeung pangajian, usahana teh burial bun celik. Nya atuh kan atuh batur nu burialan urang nu pun celikna atuhnya. Nah, kudu hayang sarua kabehana. Tapi bagi kita mungkin itu adalah ujian hidup. Keur itu mah unsur insun yang ada pada manusia ketika hilang ibadahna teu aya sumanget. Sok tinggal ku bapak ku ibu sok bisi teu percanten. Tinggal we ku ibu jalmi anu ibadah tinggal anu sumanget anu hare-hare. Anu keun bae naon cenah. Mawa agama usaha mah naon teu kudu mawa agama yang beunghar mah teu geura Pak. Tinggal jalmi nu kitu. Jangankan berbicara orang dengan berbeda ataupun apa dengan Tuhan yang dia sembah, berbicara tentang ibadah di masjid wae nu ngajenjreng beda-beda sok. Ibu bapak perhatoskeun anu salat katanya anu takbirna sumanget, anu takbirna biasa-biasa, anu takbirna saka inget eta teh tinggal campur di jero anu salat teh. Itu menunjukkan kainsunnya bagaimana. Al-insu berhubungan dengan apa? Dengan dorongan orang untuk beribadah kepada Allah. Karena di dalam otak manusia ada yang namanya lobus temporal yang akan mengatur bagaimana skema manusia beribadah kepada Allah. Tinggal kencreng nyangkeul Pak. Nya kumaha nilai insun dari kita? Nya ari teu aya dorongan mah pikeun ngaluarkeun ada teu aya. Kenceleng-kenceleng ngararangkeun we kenceng teh hararampang. Nya untung pu kencelengna kumaha soleh. Cek kencelengkeun bae teu mere ge. Nya. Tapi bagaimana Pak nilai itu akan dibangun? Ya itu dari mana? Dari insun kita. Sok ibu semangatnya. Alhamdulillah nyar ilmu ibadah gugah tengah hungi. Ayeuna teh pas tos lalangka. Jalmi teh nu kuduna jam 2:30 gorejag terus ke tempat dan milarian tempat atau di wudu terus sujud ke Allah tah ieu teh tos lalangka naon carape teuing hirup milarian dunya nya
loba kaberangan, lain kaberangan, urang hudang berang teuing. Ya, akhirnya as-sholatu khairum minan naum sudah tidak terdengar ke telinganya. Semakin nikmat hidupnya, dia akan semakin diuji oleh Allah bagaimana predikat manusia. Al-ins, manusia diuji pada waktu itu. Apa? Nilai ibadah kita. Yang ketiga, manusia diberikan predikat oleh Allah. Yang ketiga adalah al-insan. Apa al-insan? Wal asri innal insana lafi khus. Kalau Allah berbicara insan itu adalah berbicara tentang apa? Kejiwaan manusia. Kenapa? Karena manusia tidak hanya butuh fisik, tapi manusia pun ada kejiwaan yang mempengaruhinya. Terkadang Bu, lamun keur kacau pikiran urang ge ibadah teh sumangatnya. Terkadang urang lamun keur loba masalah teu beres-beres, terkadang ngadoa ge urang terkadang sok asa hoream Pak. Tapi ternyata lamun teu aya nu ieu maka moal nikmat hirup. Ku Allah sengaja kejiwaan manusia fluktuatif. Isuk-isuk bunga, tengah dinten sok kadang aya sedihnya. Kasorenakeun jong asal ada rarumeuk. Tuh eta teh ku Allah teh berjalan we nu kieu teh nya. Cobi ibunya saya tanya, anak banyak menangis banyak tertawa. Anak banyak menangis banyak tertawa. Kan? Loba seuri budak loba cerik lan seueur-seuri sabenerna mah Pak geda-geda tinggal 4 jam urang kalinya teng ulin sabaraha jam cerik sakali cerik namanya engke teh ulin deui budak teh kali tu ka dieu cerik sakali coba aya teh budak cerik terusnya ulina 2 menit moal Bu ngan urang sok kesal di mana budak ceurik. Matak aya bapa mencet budakna nepikeun ka maot naon sababna budakna ceurik wae. Padahal lain ceurik wae sakali ceurik kesal kana hate. Teu kuat pikiranna akhirnya anaknya di apa? Anaknya dibunuh, anaknya kemudian dicekik. Kenapa? Padahal teu sapira bungkul ceurik. Padahal orok teu kaluar, lamun kaluar tina ibuna lamun teu ceurik di kumaha Pak? Di inkubator. Asupkeun kana alat dipencet jantungna ngarah ceurik mayar 3.800.000 ngarah budak ceurik ayeuna ceurik we dipencet ngarah jempe matak budak teh serba salah abdi teh ieu teh hari-hari teu ceurik dipencet ngarah ceurik ayeuna ceurik wae geura dipencet ngarah jempe sok ibu hoyong naon saya tanya lagi loba jajan loba teu jajan budak hah sok emutan heula Pak loba jajan loba teu jajan urang kali sahur saha teu jajan tinggal ulin 4 jam jajan sakali tuh nya ulin deui jajan sakali jeung barina ge budak jajan ge tara badag 500.000 indungna mah pan baso 13.000 sakali asli mending lieur jajan wae cenah mah beak duit saha nu meakeun duit atuh sabenerna mah ya. Makanya ada istilah workshop. Apa workshop itu? Workshop itu bekerja. Bapak bekerja, shop ibu balanya. Tuh gitu. Bapak digawe, ibu balanya. Workshop ngaranna. Tuh Bu, kenapa ibu jadi berpikir begitu? Naon sababna? Da sebenarnya mah loba murang kali teh loba nyababkeun urang bungah dipikir-pikir mah Pak. Cuman karena kita kejiwaan yang tidak labil, akhirnya berpikirnya ieu budak loba masalah. Padahal teu Pak bojo loba rudet loba teu rudet lah sumuhun nara sok loba rudet loba teu rudet cenah Bu bada cek bapak lah seuseun kuring dasar sama Pak seueurna mah teu rudet mah kali-kali dengan sekali rudet ka urang jadi jangar gitu ya. Mata diam itu emas ya, diam itu emas. Makanya kalau istri sudah banyak diam bawa ke toko emas. Eta ubar nama. Kalau kena bu santai. Ya, apa? Justru itu. Kenapa? Tapi di dalam Al-Qur'an yang tidak boleh apa? Wala tusrifu. Kejiwaan manusia wajar ada, sedih ada, bunga aya ngan teu meunang leuwih sakitu we. Yang tidak boleh lebih. Kenapa? Karena manusia memiliki unsur al-insan. Al-insan kaitan dengan apa? Psikologis. Makanya wajar ada apa? Rumah sakit jiwa. Ya wajar. Nggak ada Bu rumah sakit atau di seluruh negara yang tidak ada rumah sakit jiwa. Ada. Malahan banyak negara-negara yang ternyata rumah sakit jiwanya lebih banyak penghuninya dibandingkan dengan rumah sakit biasa.
Dan ternyata saya ngobrol dengan seorang psikiater, Ustadz sekarang rata-rata dari 5 orang 1 gangguan jiwa. Kalau orang berkumpul 5 orang 1 gangguan jiwa Pak. Aya 5an hiji gangguan jiwa, aya 5an hiji gangguan jiwa, aya 5an hiji gangguan jiwa. Lamun aya 10 2 gangguan jiwa, aya 15 3 gangguan jiwa. Ayeuna teh tos kitu Bu. Semakin banyak orang berkumpul semakin banyak yang gangguan jiwa. Sok di dia aya sabariji. Nya maksudnya jumlahna ayeuna sabariji. Kalau ada 200 orang berarti tinggal di bawah aya 40 jalmi di dia nu gangguan jiwa. Cuman saya tidak bisa menunjuk nu mana nu keur gangguan jiwa. Nu penting mah aya we saya tanya, Prof, ari ciri gangguan jiwa nu paling ringan naon? Kieu Ustaz, ibu-ibu bade balanya sok nyebatkeun dia. Nah bararingung poe ieu masak naon? Gangguan jiwa itu. Ya. Jadi kebayang itu nu baralanya teh ibu-ibu teh di warung teh gangguan jiwa kabehanana. Da ibu sok nyebang bingung poe ieu masak naon kamari enog ayeuna enog deui. Tuh. Ditaros teh ka tukang warung na ibu atuh di pasar teh balanya teh meni nu kieu manawi abdi di pasar bingung jeung nu boga warungna gerak. Nah, artinya apa? Wajar. Kenapa? Karena gangguan jiwa berbeda dengan sakit jiwa. Berarti manusia secara insaniah ada unsur-unsur yang ini. Yang tidak boleh adalah berlebih. Orang Bu ternyata bungah leuwih teuing jantung beunah. Orang terlalu gembira kan jantung benar atau jantung kena. Tidak boleh orang bergembira berlebihan. Makanya Rasul mengatakan wala tuksiru dhahik fa inna takasrata dhahi tumitul qalb. Orang yang banyak bungahnya terlalu berlebihan maka dia akan mematikan al-qalbu. Al-qalbu adalah jantung dalam perspektif ilmu medis. Jadi bungah ting ulah. Pak, aya jami sangsara pisan menang duit 2 miliar nggak gajeng kabehanana budak jeung pabajikanana. Kau ngagajeng bungah teuing akhirna serangan jantung marawat kabehanana. Nya, da bungah teuing atuh. Terlalu sedih apa? Paru-paru yang kena. Nggak boleh terlalu sedih berlebih. Kenapa? Nanti paru-paru yang kena Bu. Tinggal lamun jami sedih wae paru-paru kena. Engke bronkosna bakal bermasalah. Nanti lama-lama akan terjadi apa? Demensia sinalis. Kalau dia tidak diobati lama-lama akal Alzheimer. Pikun berawal dari sedih yang berlebih. Teh kenging leuwih teuing sedih. Biasa-biasa we. Nya. Da ibu-ibu mah sagala disedihkeun Pak. Budak panas gerak ciramai. Ya, Pak itu cenah budak nih panas cek pas salaki. Salaki mah beda, jarang Bu. Salaki nu pikun, jarang. Rata-rata di atau kena ke perempuan. Kenapa? Karena berawal dari atau dari lupa yang berlebih. Kenapa? Karena laki-laki cenderung cuek. Cuek laki mah. Budak panas tara di pikiran ku salaki mah. Mah itu cenah budak panas keun bae ke getiis. Beres gitu. Pamajikan beda deui Pak itu budak geus tiis maot atuh beres gitu. Era renteng teh mikirna teh. Lalaki kan bae da lalaki namina ge. Era renteng naon sabana jangan terlalu bersedih Bu, berlebih jangan. Kenapa? Karena ini akan menyebabkan paru-paru. Ginjal berlebih dari mana? Dari orang dia itu ketakutan berlebih limpar kena. Kemudian was-was berlebih akan pencernaan yang kena. Apa? Sampai dia itu ketika dia memiliki apa? Tingkat kekhawatiran berlebih maka dia ginjal pun akan kena. Engke dugikeun kanu aya otak ke kena. Maka sekarang banyak penyakit brain atrophy, penyakit yang berhubungan dengan otak terlalu keras dan itu diawali dari mana? Ta eta Pak. Jiwa terlalu dipikirkan berlebih padahal biasa sedih aya lumrah manusiawi sieun aya lumrah ibu tong loba kasieun nya salaki aya keneh geus dipikasieun Pak kumanya lamun bapak maot pan aya keneh atuh engke we mikirna geus maot ieu mah salaki aya keneh geus dipikiran maot atuh kumaha. Ibu tidak pernah kenapa? Saya bawa Bu tinggal aya jamaah asli ieu mah tinggal rek naik bade umroh. Bade umroh ti Ciwidey. Tahun sabaraha emut keneh bade naik kana pesawat ngahuleng sieun ragrag. Coba Pak tinggal Bu kejiwaan mahnya. Tapi bagaimanapun dia bawa ibu moal insya Allah ya pada waktu itu saya masih ingat lah saya lagi bawa jemaah umroh itanya di Karya Ibtak pada waktu itu ya lagi harga lagi luar biasa ayat ibu-ibu 17 tahun nabung eta mah Bu hoyong umroh sadinten nabung icalan bala-bala sadinten 10.000 ngumpulkeun tiasa umroh ya tiasa umroh. Rek naik pesawat ngahuleng Ustad cenah moal naik ibu naon sieun ragrag
Sok bayangkan Pak, ngahulang atuh Bu. Sahur pilot 7 menit tidak naik kami akan berangkat. Wayahna ibu di pasian waktu 7 menit kumahasna abdi da kumaha ibu kerasa uih nyalira halim atusna hayu tuh naik yuk nya cuna abdi sieun ragrag moal ragrag. Ah ustad percaya ti mana na moal ragrag da can hiber dihanap keneh tah mulai ibu ngawitan yuk geura juda moal ragrag moal da can hiber engke kusim kuring pilot di bejaan moal hiber geura sok. Oh gitu senangnya naik Pak karena pesawat calik usahanya mau ragrag mau insyaallah sok calik heula ayeuna bareng kos Pak ieu teh tah eta Pak jiwa deh Pak bade ibadah we kaganggu tinggal akhirnya take off Bu teng naik ka luhur ustad tah ayeuna urang mikiran sararea ragrag sok ayeuna mah da geus di luhur ayeuna mah modal ibu aya budak rek naik kana tangkal kada ada jangan nanti jatuh panca naik atuh tong di bejaan gebis budak can naik mah ke lamun budak geus di luhur kakara bejaan ada hati-hati nanti jatuh tah kitu ngarah teu kaganggu pikiranna ngarah teu kaganggu jiwana da di bejaan ti orok keneh atuh eta teh buat teuing budak can naik geus di bejaan awas ragrag tuh jadi rek naik pesawat sieun ragrag nya akhirnya apa naik di luhur ustad lamun ibu ragrag kumaha jeung ustad nya atuh jeung kabeh manya ibu hungku ragrag sorangan di mana dongeng nah atuh sing teh mun ibu ragrag abdi ragrag pilot ragrag pramugari ragrag oh kitu sadayana nya atuh teh Bu akhirna kumaha wah eta tinggal Pak ieu Pak unsur insaniah betul kalau tidak batul kalau tidak stabil mengganggu mau ibadah saja sudah seperti itu sok bade kumaha Bu urang ku kitu aya jami nu salat haban we takbir Allahu Akbar geus satengah jam can manggih takbiratul ihram eta kunaon cenah salat teh kitu we asa teu husyu cenah sampai pada akhirnya dia tidak menemukan salat itu tah Pak jiwa kaganggu Pak ibadah we tiasa kaganggu makanya ada unsur insaniah dalam diri kita sengaja oleh Allah dibikin oleh atau diberikan kepada kita agar hidup kita seimbang yang tidak boleh berlebih Pak ada ibu-ibu yang mendengar ini, yang mendengar ceramah akhir zaman. Karena ada ustadz yang menerangkan apabila hari Jumat bulan Ramadan tanggal 15 jatuh pada hari Jumat, maka itu akan terjadi bencana. Itu hadisnya ada itu. Ya. Wah, eta teh diterangkeun di mana-mana. Kebetulan tahun sekarang itu hari Jumat tanggal 15 Ramadan, Bu. Tahun sekarang 15 Ramadan jatuh pada hari Jumat ini. Tepat di tengah-tengah Ramadan itu kan ada hadisnya dan ternyata aya ibu-ibu ngadangu pangaosan eta paranoid akhirnya sararieun hirup ustad tahun ayeuna 15 Ramadan teh Jumaah cenah saur di dinya teh diterangkeun bakal kieu lamun Ramadan jatuh pada hari Jumat akhirnya si ibu ini paranoid Bu dia ketakutan berlebih sampai nah ibu mah aralim keluar terangkim cenah abdi rek pindah we ti Indonesia rek ka mana ibu habisna rek ka Garut we Garut teh kenalin Indonesia ya tapi buku gitu teh dan ternyata saya baru baca bahwa hadis tentang 15 Ramadan yang jatuh pada hari Jumat itu hadisnya munkar itu hadisnya dhaif makanya harus betul-betul karena emang jamaah tidak semuanya sama Pak mendengar materi tidak semuanya sama aya anu asam lambung nadaeknya aya anu gaduh panyawat mah aya anu nyeri tuur kan eta teh kejiwaan teh beda-beda lamun ayeuna disingsieunan wae jadi masalah engkena mata kedaun sabaraha geuningan aya ibu-ibu ustad nerangkeun siapa yang ditinggalkan 3 anaknya mati maka dia dijamin masuk surga dihijab dari neraka bagaimana kalau 2 ya Rasulullah 2 anak pun kalau meninggal dihijab dari neraka bagaimana kalau dia 1 ya Rasulullah 1 pun akan jadi hijab dari neraka dan dia orang tuanya masuk surga dia dijamin aya ibu-ibu euih pangaosan tidinya areuih pangaosan budakna keur sare tiluan dicekekan hiji-hiji Pak, nah ibu dicekekan, nya senada ibu teh yang ka surga, tong dicekekan atuh budakna. Pan tadi saur ustad dikantunkeun 3 budakna bakal ini Pak, menunjukkan kejiwaan orang nuju ngaji wae beda-beda. Kata siapa orang yang lagi ngaji semuanya stabil? Tidak. Aya nu emang ti bumi daripada hulang-hulang di imah, mending ka masjid we ngahulang aya batur. Aya. Sok Bu, aya nu di bumi teh emang rudet wae balik ka dia jadi alhamdulillah. Ini yang maksud saya, al-insan inilah yang mempengaruhi. Allah sengaja bikin predikat al-insan dalam konteks kejiwaan.
Ketiga, yang keempat basyarun. 5 menit lagi. Ya. Basyarun apa? Innama ana basyarun mislukum. Unsur apa basyariah? Unsur manusia secara fisikal. Unsur manusia secara apa? Manusia seperti ini, Pak. Makan, minum, tidur, itu namanya basyariah. Makanya begitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam katanya orang-orang musyrik mengatakan maknya ayah Nabi soka pasar, maknya ayah Nabi soka ditu katanya. Makanya kata Allah jawab innama ana basyarun. Artinya manusia membutuhkan ini, Pak. Untuk hidup stabil kita harus makan, untuk hidup stabil kita harus tidur, untuk hidup stabil kita harus apa? Harus istirahat, tidak bisa diporsir. Lamun jama ngalanggar sunatullah katingali hidupna bakaripuh. Coba Quran menyebutkan waja'alna laila libasa, malam pakai tidur beres sakitu we sunatullah ngaranna. Lamun aya jama berang dipakai sare, peting dipakai atau peting dipakai ngider, saya yakin ini orang akan bertentangan dengan sunatullah. Hiji waktu bakal benang awakna. Kenapa? Unsur basyariah tidak bisa. Dia manusiawi, tidak akan ada yang kuat. Hanya ikan yang kuat, dia tidak tidur 24 jam. Lauk, Pak, malahan ayat penelitian lauk kayak bobo katanya. Kemudian dia tidur di bawah apa? Di bawah batu. Sok ibu kantos ningali lauk nunutan. Ya. Tapi kita nggak bisa. Waja'alna laila libasa, waja'alna nahara ma'asa. Saya sering ditanya, Ustaz abdi teh kumaha senatara bobo kumaha nya wayahna we bakal aya nu keuna. Atuh da abi teh lamun teu alamun bobo kieu jangan dipaksakan. Makanan bapak-bapak ibu-ibu, Nabi tidak pernah dia tidur lebih daripada larut malam. Dan karena apa? Karena beliau harus bangun lebih awal daripada manusia yang lainnya. Itu adalah kestabilan unsur basaria. Tong dipaksakeun. Komo istri mah tos we bobo we cing nikmat. Atuh dah si lamun teu kieu teu gaduh artos. Sok duit nu eta beak keur naon keur ngubaran teu sare teh. Ya. Sudah jelas di Qur'annya waja'alna nahara ma'asya. Pakai siang untuk apa? Interaktif. Kalau malam wajah atau walaili idaya bisa istirahatkan otak kita. Ini kan enak unsur basaria. Seur Nabi, Pak, jangan tidur ataupun jangan apa? Jangan tidur dalam keadaan lapar. Tuh basaria. Engke sahur medis opat ibu bade bobo tos emam heula cek Nabi mah teu kengeng bobo nuju lapar. Sok rek nurut mana? Pan aya kieu ayeuna teh kalau mau tidur supaya tidak gulanya naik jangan makan. Sahur Nabi rek bobo teu meunang lapar cing rek nurut ka mana. Sakitu we heula ayeuna mah. Pak, kartos teu Bu? Ibu kabayang patuangan nuju lapar, aya mie tek-tek ngelemeng teng ka dieu. Eta teh da kaganggu pikiran teh atuh itu mie tek-tek diberi ku urang geus ka ditu jadi we nafsu ngamak dibaledog mie tek-tek tuh. Kenapa? Karena unsur basyariah nggak bisa. Makanya saya anjurkan mau tidur harus makan. 2, kalau kita mau aktivitas harus makan, harus sarapan. 3 yang mempengaruhi otak manusia. 1, kalau orang jarang sarapan, jarang masuk ke dalam perutnya, mau aktivitas akan rusak otaknya. Begitu. Ya. Walaupun sekarang ada anjuran-anjuran, pokoknya jangan makan supaya hidup kita sehat, supaya nanti kita apa ideal. Mikiran eta. Geus we nasi uduk 2 piring, plak langsung. Ya, bala-bala 5 leupet genep cekap. Ya, naon atuh Bu? Ya, kenapa? Karena itu, kan ada masalah maut urusan Allah. Ya, saya catat semuanya. Mati itu bukan karena penyakit, mati itu karena ajal sudah tiba, begitu aja. Ya, saya belajar dari Ustadz Yadin Burhanuddin. Ya, beliau bagus sekali. Kenapa? Ustadz, ana mas yakinlah hari can waktu mas can mangantunkeun. Berapa ribu kali beliau cuci darah. Kenapa? Karena bukan karena penyakit orang Pak. Kalau orang meninggal, tos waktos, nah sakitu. Malahan anu teu boga penyakit kira. Ti kosewat ti para maut enteng sakitu we aya telepon sieun kapangi ku pamajikanana lumpat ka para ti kosewat maut we tuh nya sakitu we hirup malah enteng. Kenapa? Saya betul belajar dari beliau. Mati itu bukan karena penyakit, tapi mati itu karena apa? Waktunya sudah tiba. Ya, sabari jibu opat sok lakukan sunatullah ya, ikuti sunnah Allah apa basyariah. Saya udah tulis di buku saya Batin yang Damen judulnya. Di sana ada 11 cara tidur gangguan jiwa, sudah ada itu.
sok dirinya aya baca ku Bapak bobo nu kieu ye kejiwaana kieu kaganggu nu bobo kieu kejiwaana kaganggu aya sadayana. Kenapa? Semua sudah direfleksikan, semua ada ilmunya sebetulnya, tinggal kita membongkar saja bagaimana kita payah begitu. Hiji deui unsur Bani Adam. Apa Bani Adam? Allah menyebut Bani Adam tidak terlalu banyak dalam Al-Quran untuk menunjukkan bahwa unsur manusia akan kembali kepada Allah dalam tanah yang sama. Bakal diuihkeun deui ka tanah. Bani Adamnya kita akan dikenal Adamiyun, itu ada tanya. Kita diciptakan oleh oleh Allah dari tanah. Engke uih deui kana tanah eta. Sim kuring emut kene pun guru nyebatkeun kieu. Lamun jama maot dikuburkeun di daerah eta buat teuing taneuhna teh dijieun ku Allah tinu taneuh nu eta. Itu Pak. Aya jami ngantunkeun di Garut sana ka Cibaduyut. Aya ngantunkeun Cibaduyut bawa ka Tasik. Nah bet kitu da ceuk Allah, ieu jalma ditarima ku taneunna nu eta. Inilah ya Bani Adam, ya Bani Adam, Allah memanggil kita. Kita tidak perlu pesen kuburan. Kan bae di mana we? La yadri bi ayyi ardin tamut. Kita tidak tahu di negeri mana kita akan dikubur dan mati. Dar pesen heula ti ayeuna, yakin bakal dikuburan di dinya? Ya, yakin enggak? Belum tentu. Ada orang yang dari sini Pak, kemudian dia umroh haji, meninggal di sana. Kemarin ada jamaah dari Karya Imtak, tahun berapa? Meninggal di sana Pak. Nuju atas tawaf, meninggal. Ya. Untuk apa? Ini menunjukkan kita tidak tahu bi ai ardin tamu. Unsur pada Bani Adam akan dikembalikan kepada tanah yang asli. Mata kelamun budaknya tanah tong dicarek. Unsur Bani Adamnya ada, budak gerannya tanah dicarek. Nabi mengajarkan apabila wadah kemudian dijilat oleh anjing, apa Pak cara membersihkannya, pakai apa? Tuh tinggal ada jangan nyot tanah ya, nanti sakit, nanti tinggal muning taraririwit nya nyot tanah muning ge eta teh ulah sok loba dicarek nah naon teh nya Pak Ibu begitu. Ini unsur-unsur yang beda. Makanya nanti setiap apa Ustaz kumasna da teu kaharti manya jami ngantunkeun diuihkeun di ka taneunna pan urang teh nuang cau ti dieu nya. Urang teh nuang apel ti dieu nya, taneunna di mana, tangkanu di mana hirupna, ku Allah diuihkeun di kadinya, tas sadayana ku Allah diwangsulkeun kanu taneunna masing-masing. Makanya bahasanya orang meninggal inna lillahi wa inna ilaihi. Itu bahasanya. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, apapun yang kita hadapi, baik secara fisik kita, itu akan diuji oleh Allah. Apakah kita sehat, ini ujian? Kalau kita banyak amal soleh berarti kita diberikan sehat dan sakit, ujian. Apakah sehat dan sakit ini adalah istidraj? Lamun urang loba ngabantah ka Allah berarti istidraj. Apakah ini adab? Apa adab itu? Buat ting urang keur loba dosa ku Allah diadab heula. Tah eta we ngukurna kitu Pak. Kenapa? Karena 5 unsur manusia inilah yang akan memperhatikan bagaimana kebutuhan manusia nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, apapun yang kita terima dari Allah, tinggal kita mengukur dalam posisi yang mana. Mudah-mudahan Allah sedang tidak mengistidraj kita. Mudah-mudahan sehat ini sudah atau Allah sudah atau sedang tidak menadab kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan dalam rezeki kita ini juga sedang tidak mengistidraj kita. Ketika kita dalam keadaan kesusahan, mudah-mudahan ini ujian dari Allah. Berarti kita akan naik kelas, ya. Berarti kita akan betul-betul menjadi manusia yang sukses. Sukses kata Nabi bukan anu sagala aya, tapi hirup aya dina ujian anu langkung hebat. Itu namanya sukses. Mudah-mudahan program PJU yang sedang diberdayakan di Bojong Luaka Kidul ini semakin maju ya. Siapa lagi Bu yang mau mendukung, dan mudah-mudahan juga nanti akan dibuka layanan umroh dan haji Karya Imtak juga maju. Oleh siapa? Oleh kita. Ya. Jadi nanti kita akan saling bersinergi supaya nanti ada ketersinambungan, sesuatu saling mendoakan. Kenapa? Kalau PC Bojong Luak Kidul semakin maju, semua jamaahnya akan ikut merasakan ilmunya ada, fasilitasnya ada. Kemudian nanti Bu diabringkeun ke ku jamaahnya.
sigana bagja lamun ibu bapak ngantunkeun diabringkeun ku ahli pangaosan, maka tidak ada cara lain kecuali kita yang menghidupkan lembaga-lembaga yang ada di kita, terutama yang ada di jamiah kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan ini kepada kita semuanya ya. Ibu-ibu sakitu anu tiasa kapihatur tisim kuring hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan cing sehat walafiat, murang kalihna saroleh, keluargana barokah, rizkina cing berlimpah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.